masuk. Balik deui. Dina channel JKR Official. Akhirnya jam aturan itu sadaya. Ngenaan cerita-cerita mistis. Abang saning juri. Enderowo. Kuntilanak dedemit. Dan akhirnya bebeja. Oma. Upamanya terjuma kali wanti peti. Ulah sosoran. Isi. Ayanu matura. Itu kamu dan saukur di Jumat Kliwon. Tiba, tiba. Ngaran kuring Asep. Ngan ari pada nelah mah Asep Beetle. Pangalaman anu rek diguar ku kuring geus aya sababaraha bulan ka tukang. Eta kajadian masih keneh inget. Malahan kasieun masih keneh napel nepikeun kaki wari. Mimiti kajadianna sarupa kieu. Kuring digawe di Jalan Tamim. Pareng poe eta mah kuring init digawe teh teu mawa kendaraan. Teu ngadon kana motor. Maksud teh sakali-kali mah hayang ngadon nyobaan leumpang. Da teu pati jauh ari tigang Tamim ka situ Gunting mah. Kuring indit gawe pabeberang. Lantaran kabagian digawe teh berang tepikeun ka peuting. Nya dina balik ti pagawean oge pasti rineh. Leumpang bisa nyalse moal kaganggu ku balawirina kendaraan. Mata geus diniatan rek adon leumpang oge. Singkat carita kuring geus mimiti ngalaksanakeun gawe. Sok sanajan ari cape mah pasti da puguh digawe. Tapi ari terus dikeureuyeukeun mah waktu oge teu karasa lila. Cikeneh berang ayeuna geus gaganti ku peuting. Malah kaayaan di luar oge geus harurung lampu-lampu listrik. Tanda wanci geus ngagayuh ka peuting. Malah harita geus tepi kana waktuna kuring balik. Kuring oge geus siap-siap rek ngadon balik ka imah nu aya di situ Gunting. Samemeh balik, kuring ngadon ngobrol bari kaluar di tempat digawe jeung salah saurang babaturan kuring. Dina ngobrolna teh manehna rada nyingsieunan ka kuring. Manehna
nying sieunan pada harita ninggang malam Jumaah. Kuring oge kakarek nyadar yen harita teh poe Kemis malam Jumaah. Sep, oi, balik teh erek leumpang wae didinya teh. Nya leumpang wae atuh, da mawa motor. Wanian euy, make jeung ek leumpang sagala. Ah, naha da leumpang oge mindeng atuh, lain kakarek peuting yeuh hungkul. Nya, tapi kan ayeuna mah malam Jumaah ieu. Jaba leumpangna ngaliwat ka situ Gunting Barat deui. Kade ah, bisi ayeuna megat ieu. Tong sok nyingsieunan kitu ah, ngararewa teuing. Lain nyingsieunan, tapi urang mah ngan saukur ngingetan hunggul bisi ayeuna megat. Tah di situ Gunting Barat teh sok aya anu sieun tah pokona mah. Bae lah, urang paksakeun we lah. Jeung teu kudu sieun kana kitu pararatut atulah. Urang napsi-napsi we jeung urang mah. Sanggeus beres ngobrol kitu mah, kuring oge indit leumpang ninggalkeun tempat gawe maksud rek balik ka situ Gunting. Sajroning leumpang, nah omongan si Ade bet jadi inget wae. Kuring oge jadi aya perasaan rada keung oge. Lantaran peuting eta malam Jumaah. Ngeunaan jalan situ Gunting, puguh oge kuring mineng ngadenge ti batur. Jalan eta mah rada angker jeung rada geueuman. Tapi sok sanajan kitu, kuring kudu maksakeun. Pas pisan anjog ka jalan situ Gunting Barat. Kuring rada marmir rek neruskeun leumpang teh. Can acan disorang, kasieun bet geus napel. Kuring ngadon ngajanteng heula bari ngomong sorangan. Maksudna supaya teu sieun-sieun teuing. Paksakeun, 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 paksakeun. Paksakeun weh, da bari nage moal enak naon. Selain lalaki wae. Kuring maksakeun deui leumpang. Malah ayeuna mah leumpang oge rada digancangan. Keur kuring leumpang, di palebah tangkal nangka, kuring ngadenge suara anak hayam anu ciak-ciakan. Kusabab ngadenge aya suara anak hayam sarupa kitu, kuring oge ngeureunkeun leumpang. Malah basa kuring ngadenge aya suara anak hayam, kuring jadi poho yen jalan anu keur disorang nya jalan eta pisan anu kawilang angker teh. Nya eta jalan situ Gunting Barat. Kuring ngadon nyamperkeun ka palebah sora anak hayam tea. Kuring hayang netelakeun eta anak hayam anu ciak-ciakan wayah kitu. Malah waktu hampir jam 12 peuting. Kuring ngadon kotatang koteteng di palebah handapeun tangkal nangka. Maluruh sora anu tadi ciak-ciakan siga sora anak hayam teh.
Nah atuh basaku kuring dipaluruh di deketan. Eta suara anak hayam anu ciak-ciakan teh jadi leungit. Sorana teka dengi deui ku kuring. Baru diteangan. Sugan teh enya anak hayam. Sugan kitu suara jurig. Lamun suara anak hayam mah pasti wae kudu aya di dieu. Dasar jurig. Tong nyingsieunan ah. Barina oge kuring mah teu sieun sok sanajan nembongan oge. Sok ka dieu. Geus kuring nyarita kitu. Nah atuh aya kajadian anu aneh. Ujug-ujug aya angin anu nyeor nebak tangkal nangka. Katinggali daun nangka jadi cing aroyag. Kuring oge teu nyadar ngadon ngomong sarupa kitu. Kuring terus nyabakan kana punduk lantaran mimiti karasa bulu punduk teh asa carengkat. Leungit sora angin. Kuring ngadenge aya sora nafas anu ngarenghap. Sorana kadenge tarik. Malah nu kadengena ku kuring eta sora teh dibarengan ku ngagerem. Kuring rurat reret ka satu kangen. Bisi ayana naon di tukang. Tapi jelas di tukang mah teh sasaha. Nu jadi ngarenjagna kuring basa panon ninggali kepala bah tangkal nangka. Awak kuring jadi ngeleper. Di palebah tangkal nangka ketinggali aya nuker nangtung. Awakna sarua luhurna jeung tangkal nangka. Gila. Tambah ketinggali jelas. Di palebah tangkal nangka aya makhluk anu ngabedega. Nu ketinggali awakna hideung pinuh ku bulu. Panona bolotot bari jeung katinggali semu beureum. Eta makhluk nyangereng ka kuring nembongkeun huntuna anu sakitu badagna. Malah katinggali suhungan sagala. Hatu ninggali kitu mah kuring langsung undur-unduran maksud rek kajauhan ngadon ngejat eta makhluk. Makhluk anu sakitu jangkung badagna bari jeung awakna pinuh ku bulu. Katinggali pikasieuneun. Awak kuring masih gana tengan saukur sakepeuleun manehna. Eta makhluk katinggali calawak siga anu lapar. Puguwe kuring beki ngarasakeun kasieun. Sieun eta makhluk ngadonewak kuring bari terus kuring dihakan ku manehna. Teu antap parah kuring langsung ngabereng-bereng lompat ngajauhan eta makhluk. Bari jeung diudag-udag ku kasieun. Lompat oge asa gejed. Sok sanajan imah geus deket oge karasana meni asa jauh pisan. Jeung deui nu karasa eta makhluk teh jadi terus nuturkeun ka kuring anu lompat ngajauhan manehna. Kuring maksakeun terus lompat. Geus teu mikir deui kacape. Awak oge geus baseuh ku kesang. Kuring lompat bari ceuk rarasaan mah gogorowokan menta tulung. Malah sajeroning lompat teh karasa asa inggeung ku lengkeun eta makhluk anu nuturkeun ka kuring. Kuring lompat bari setengah notog-notogeun maneh. Hantungna kuring tepi ka imah. Satepina dihareupeun lawang panto, kuring langsung gegedor kana panto. Mak! Buka panto, Mak! Mak! Buka panto, Mak!
kuring gegedor bari weuweuleuhan. Kajadian nu aya deui mah malah tadina geus sare jadi kahudangkeun ku kuring. Sadatangna ka imah kuring, kuring teu bisa ditanya. Kuring jadi siga anu kasurupan. Ngomong teu puguh, teu mata kaharti. Sapra kuring ngalaman kejadian gitu. Kuring jadi gering. Malah tepi kagis dulu poe kuring tebisa hudang-hudang acan. Bari jeng ketinggali ku anu jadi kolot kuring. Sajabana panon kuring sok ketinggali molotot. Semu ninggali nupi kasieuneun. Ninja katilu poe nya anu jadi kolot terus ngondang salah saurang ustad keur ngubaran kuring anu karandapan panyakit aneh. Kuring diubaran dipalakiahan ku salah saurang ustad bari jeung rada lumayan lila. Nya anu kapanggih ku anu ngubaran mah kuring ngadon ditindihan ku salah sahiji makhluk anu jangkung badag. Eta makhluk ngarasa ditantang ku caritaan kuring. Nya eta makhluk teh anu ngageugeuh di jalan Situ Gunting Barat dina palebah Tangkal Nangka. Bari jeung hese beleke oge kuring akhirnya cager di ubaran. Makhluk goib anu nindihan kuring bisa diingkahkeun, bisa disinglar ku Pak Ustad. Geus ingkah makhluk tina awak kuring mah. Teu sakara-kara awak kuring oge cager deui sakumaha biasa. Kuring oge bisa cengkat deui, malah bisa nyarita normal deui. Geus jelas pulih mah, kuring oge nyaritakeun kana jadi kolot jeung ka Pak Ustad. Nya basa malam Jumaah, kuring dipegat makhluk goib nu aya di jalan Situ Gunting Barat. Katerangan kuring oge akur jeung pamanggihna Pak Ustad anu ngubaran kuring. Makhluk goib anu ngageugeuh jalan Situ Gunting Barat ngarasa ditantang ku kuring. Matak nyieun petas sarupa kitu oge.
di salah sahiji pabrik garmen nu aya di Gede Bage. Jam kerja di eta pabrik teh di jam 8 isuk-isuk tepikeun ka jam 6 sore. Nyalamun parang keur loba pagawean mah loba pesenan, kadang sebagian pagawe teh sok aya nu digawe ngalembur nepikeun ka jam 8 peuting. Sok sanajan bari geus ngarasa capek, tapi kadang aya digawe lemburan teh sok aya atohna. Nya kusabab sok sanajan ngan ukur 2 jam tapi bayarana rada lumayan. Bisa disebut nguntungkeun keur pihak pabrik, oge nguntungkeun keur pagawe. Kuring salah saurang pagawe di eta pabrik nu masih keneh inget tepikeun ka kiwari. Harita teh poe Kemis bulan Agustus, kuring aya tugas gawe ngalembur. Kusabab bulan Agustus keur rame pesenan barang, jadi pastina wae kusabab pihak perusahaan embung kaleungiteun langganan, geus pasti wae loba pagawe anu kudu ngalembur. Kacaritakeun basa kuring keur istirahat, kuring ngobrol jeung salah saurang babaturan anu ngaranna Asep. Loba lemburan teh resepna mah resep, tapi capek. Hayang teu capek mah geus we atuh. Jadi nu bogana maneh? Saha nu nyaho? Justru nu bogana leuwih capek. Sok sanajan lain capek ku gawe, tapi capek ku mikir. Nya, matak oge nu kasebut gawe mah kadang sok silih salahkeun. Kadang misana ku urang teu disangka capek padahal capek pisan. Tah kitu, tapi ari maneh engke rek ngalembur moal. Ngalembur atuh, lebar atuh. Lumayan duit lemburna. Nya ah. Kuring rek ngalembur we ah. Sok sanajan rada cape oge, rek gawe poe ieu mah. Jam 6 sore sabagian pagawe anu teu ngalembur mah geus barali ka imahna. Tinggal kuring jeung sabagian pagawe nu aya di eta pabrik. Setengah 8 peuting, kuring ngereunkeun heula gawe, maksudnya rek ngadon ka musola. Nya eta rek sholat isya heula. Cek pamikir kuring, ari geus sholat mah gawe teh leuwih tenang. Caritana kuring sholat di eta musola nu aya di jero pabrik. Saberesna sholat, kuring teu langsung ka tempat digawe. Kuring ngadon gogoleran heula di eta musola. Teu karasa kusabab awak geus karasa capek pisan, kuring kalah ka kasarean. Salila kuring kasarean teh eueuh babaturan anu ngahudangkeun. Kuring lilir sanggeus karasa eta tempat teh asa paroek. Malahan sigana wae geus leuwih tengah peuting. Kaayaan di eta tempat teh geus sepi jempling. Geus taya saurang-urang acan anu keur digawe.
ningali kitu mah kuring langsung guragiru. Maksud rek kaluar teh eta musola. Tapi aya kejadian anu aneh. Basa kuring kaluar ti jero musola. Ditinggalian kuring. Nah eta tempat teh lain pabrik tempat kuring digawe. Tapi siga hiji tempat anu katinggalina teh aneh. Jeung kakarek harita kuring ningali tempat anu saperti kitu. Hiji bangunan anu serba jarangkung, malah sigana wae lamun ningali kana bangunanna mah. Anu nyicingan eta bangunan teh pasti kana jangkung gedena. Sabot kuring keur bingung kana eta kejadian. Katinggali aya nu kaluar ti jero eta imah gede. Katinggali kukuring salah saurang makhluk anu kacida gedena. Malahan lamun diukurkeun jeung jelema biasa mah gedena aya kana 10 kalieun jelema biasa. Awakna eta makhluk teh hejo panona bolotot. Malahan manehna molotot siga anu ambekeun ka kuring. Kuring jadi ngahot-hot ningali eta makhluk anu ngagegag nyamperkeun ka kuring. Kuring sate kapola lompat ngajauhan eta makhluk. Tapi nu jadi aneh keur kuring. Atuh kuring lompat teh teu bisa jauh ti eta tempat. Jeung taya jalan anu bisa dipake lompat kuring kabur. Sajroning kuring lulumpatan teh katinggalina makhluk anu gerde teh jadi nambahan. Utadina hiji bet jadi asa ngalobaan. Alahan sakabeh eta makhluk gede teh kabeh gudag-gudag ka kuring. Nepikeun ka kuring beunang katewak ku salah saurang makhluk. Sakabeh makhluk paroman anu ambek ka kuring. Kusabab kuring geus teu bisa kukumaha deui. Harita kuring babacaan, kuring zikir, sarta minta tulung ka nu maha kawasa. Nyambalu kartina kuring zikir, sajroning awak dipencet ku makhluk aneh. Sigana wae eta meureun anu disebut buta hejo teh. Lumadak kaya ada eta tempat teh jadi inggeung. Jadi siga aya lini. Malahan kadenge sora anu ngagorowok nyebut panas. Sanggeus kuring zikir tekung silila. Awak kuring lesot tina panyekel eta buta hejo. Salesotna tina panyekel buta hejo. Awak kuring ngarasa lungse anu kacida. Katambahan deui lungse lantaran tadi lulumpatan. Kuring oge jadi teinget di bumi alam. Harita keneh kuring kapaehan di jero pabrik. Yeah.
Jang, udang jang. Kunaon ngadon ngagoler di dia? Astagfirullahaladzim. Jam sabaraha ieu, Pak? Jam 4 leuwih, Jang. Tah, geus adan subuh. Masya Allah. Toh subuh ieu teh, Pak? Heeh, geus subuh. Hayu lah ngobrolna di pos. Hayu atuh, Pak. Sanggeus kuring diudangkeun ku nu jadi satpam. Kuring dibawa ku pas satpam muruk ka pos. Geus tepi di pos, kuring nyaritakeun kajadian anu kaalaman tadi. Malahan pas satpam ngadenge caritaan kuring sarupa kitu teh, sirahna unggut-unggutan. Siga anu surti kana dongeng ti kuring. Malahan pas satpam cacarita ka kuring, cenah cukup nyaho kuring carita sarupa kitu teh. Cek pas satpam, kuring ulah comel nyaritakeun kejadian anu cikeneh ka alaman. Sabab kejadian aneh anu ka alaman ku kuring teh aya hubungana jeung eta pabrik. Bisi kajadian, lamun carita ieu diobrolkeun ka karyawan nu sejen, bisi loba karyawan anu teu daraekeun deui digawe ngalemur. Sanggeus ayana kajadian sarupa kitu, kuring jadi ngarasa singsieuneun. Eta makhluk anu katingali aya di eta pabrik sok asa katingali wae. Kusabab kitu, kuring ngadatangan ka salah saurang kolot anu rada bisa. Maksud kuring rek uubar supaya kuring teu diudag-udag wae ku rasa kasieun. Sabab sanggeus ngalaman kajadian kitu, kuring jadi loba kasieun lamun pareng keur digawe teh. Komodai lamun pareng aya tugas gawe ngalembur. Kejadian anu kaalaman ku kuring, sing hareng aya hubunganana jeung anu ngagegeuh atawa anu ngajaga eta pabrik. Memang enya eta makhluk aneh nu aya di eta pabrik teh ngahaja ditugaskeun keur ngajagaan eta pabrik.